Ibu-ibu sekalian, hari ini ulah sarua begong di situ. Janganlah kita sebab itu panutu bikin ngaji manembal dari mana jojong bae tesar nati aing mah moal doa jadi serang kokolor ditahan kang ngomong kalaki eta mata eta mata loba nempo Quran apa loba nempo status dia lengon dia loba ngetik status apa loba ngebet Quran doang dikang angin dari situ naon bae dijin status lalaki kering lain dibawa ke dokter kalah diajak selfie cekrek izin status ayat tulisan di handapna cakit lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bu, cager, awak cager, nu gering, jalan-jalan ke pasar malam, pulangnya beli pepaya. Ibu-ibu yang semangat jawab salam, mudah-mudahan dapat mantu orang kaya. Kencang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu sayyidana wa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallama rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullahi shadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pengatur waktu, penata acara, pangbagi wanci anu kusim kuring ditaat dihargai tur dihormati, pamugi sing ditambih-tambih kamuliaanana ku Gusti Nu Maha Suci. Amin Bu. Telat lah. Katungkul colong bae. Eta ibu ngipas bae kunaon gitu. Oh, panas Bu. Ada yang lebih panas Bu, melihat mantan dibawa teman Bu. Ampun paralun anu kasuhun ti para guru ti para sepuh anu pinuh ku pangaweruh.
hampura anu diteda ti sadayana jajaran para alimil ulama anu jembar ku bag-bagan ilmu agama, mipit widi ti para kiai anu sugih ku pangarti, kukituna langkung ti payun salam hormat anu saageng-agengna abdi sanggakeun ka para kiai, para kasepuhan, tokoh dan pemuka agama hapunten tetiasa disebat nami satu persatuna anu doana ku abdi sangat dipikasuhun. Aparatur pemerintah teka kantun, wabil khusus Bapak Camat, Bapak Lurah beserta seluruh jajaran perangkat anu kurang dipikayung-yun, segenap para panitia penyelenggara anu gaduh panuhun, ibu-ibu, bapak-bapak, pamuda-pamudi, santriyin, santriat anu caralik dipengker, dilebet jeung dipayun. Mudah-mudahan kumpul urang ayeuna ngajadi sabab rahmat Allah turun. Amin, Bu. Dua kali telat. Mudah-mudahan kumpul urang ayeuna ngajadi sabab rahmat Allah turun. Urang kabehan menang topek hidayah supaya kana ibadah tambah tekun, kana ngaji tambah tekun, hirup bermasyarakat tambah rukun. Kunaon urang kudu rukun di jalan tuh Pak Camat, Pak Kapolsek tos loba baleho, cirining sakedeung deui bakal pemilu. Ulah sampai gara-gara pemilu masyarakat acak-acakan henteu bersat, anu menang ulah gede hul, anu eleh ulah gugurut tuh. Karena di alam dunia mah kabeh ge ngan saukur pa aku ak, nu ieu nu itu boga Allah anu mahasat. Sanajan bupati nu ieu nu itu ari ibu jeung bapak teu usaha mah tetep bae hirupna doang kit. Kalembur kulama jalan ge loba keneh nu masih bat, boro-boro mikiran meuli sapat, uyuhan sakitu geh masih bisa keneh. Sugan tawuh nyatu di dia. Bari jeung awak cageran henteu nyeri, aya nu huntu aya nu hulu. Geus lah laju nama asal u. Makana melalui peringatan Maulid Nabi sesuai tema menebar empati jalin silaturahmi, mudah-mudahan ieu masyarakat Simpang dan sekitarnya masyarakat anu ngahij sanggeusna ngahiji ulah poho kudu daek ngaj deukeutan para ustad para kia. Lamun hirup telok ngaji alamat bakal leruk, makana kudu daek ngaj. Karena ieu cek budak ngoramah ayeuna teh zaman era globalisa, saking deui loba jalma anu hayang perebut kor, geus menang korsi, mudah-mudahan jadi pejabat penyampai aspirasi, ulah jadi pejabat anu korup. Kupeda hayang gerak kabeli mobil mer, geus kabeli mobil Mercy kadieu kaditu make jas, make sapatu, make das. Rakyat mah tetep bae susah balangsak dahar geh jeung taras. Kana salat jeung ngaji mah nyararis, masjid gede wanci subuh eueuh nu geus capek teh. Ibu bapak hadirin hadirat muslimin muslimat as'adakumullah. Ampura ieu ka para kasepuhan abdi calik di payun. Sorangan bae doang panganten sunat.
luar biasa ieu urang simpang. Mangga tos nempo ka dieu. Ih, kamu mah asal ada yang lain aja aku dilupain. Ieu mah ala kadar ngobrol cacahan cek pamarayan mah kongko susuganan ieu cacahan sasieureun sabeuneureun aya hikmah jeung manfaatna. Khusus kangge abdi nu nyarina umumna kangge sadayana anu ngupingkeunana. Amin ya rabbal. Dina hiji waktos ketika Kangjeng Nabi tereh caket kana waktos ajalna, bu dongkap malaikat Jibril cek Kanjeng Rasul, ya Jibril basyirni mali indaka minal karomah. Wahai Jibril, berikan kabar gembira kepadaku fasilitas naon anu geus disadiakeun ku Gusti Allah bagi kaula jeung umat-umat kaula. Kemudian dijawab ku malaikat Jibril, Muhammad, ayeuna pintu langit geus dibuka, pintu surga dibuka, malaikat geus ngajejer ngabaris, bidadari geus dangdan ngajejer galulis, taziruna liruhika, menyambut roh anu mulia. Alhamdulillah, Kanjeng Rasul menang fasilitas sakitu poharana teu atoh teu naon. Bu urang mah karak dikawal patwal geh sohor. Kanjeng Rasul mah ketika rek wafatna ge malaikat geus ngajejer ngabaris, bidadari geus ngajejer ngabaris, rek nyambut roh anu mulia, rohna Kangjeng Nabi Muhammad. Kumaha jawab Kanjeng Rasul? Jibril, lain anu eta anu ku kaula ditanyakeun mah kumaha nasib kaula jeung umat-umat kaula engke jaga di akhirat. Dijawab ku malaikat Jibril, ya Rasulullah, ulah khawatir, ulah ringrang, ulah rempan, surga moal waka diasupan ku para nabi lamun anjeun tacan asup kana surga. Nyakitu deui di golongan umat anu lain moal waka diasupkeun ka surga lamun umat anjeun tacan ka surga. Alhamdulillah. Hartina ibu umat Kangjeng najan pangna ka surgana pangheulaan. Amin atuh. Atuh keur kieu mah kabeh wajah-wajah surga lah. Beungeutna ge harurung. Atuh aya lampu ieu. Abdi ngarasa bangga ieu ka urang simpang ka Abah Haji Dani, berarti sukses ngajarkeun agama di kampung Simpang. Amin. Buktina di dieu mah kabehan pake tiung lah. Di dieu mah di lembur batur mah eta make tiung lamun rek ngahadiran kiai doang. Di lembur batur. Oh iya ge lembur batur ieu nya. Atuh kaciri ieu teh nu tara make tiung dipaksakeun make tiung jengjot tiungna. Atulah dihadekeun lah. Umat Kangjeng Nabi Muhammad mah najan umat pangakhirna ka surgana pangheulaan. Artinya umat Nabi Muhammad diprioritaskan. Alhamdulillah.
Bahkan janji Kanjeng Rasul, kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Sakabeh umat kaula cek Kanjeng Rasul bakal asup ka surga illa man aba, kecuali jalma nu teu daekeun. Bu euy ayang ka surga ngomong doa hari kalakuan mah doang nu teu daekeun. Sahabat nanya ke Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, wa mayakba hari kitu aya jalma nu teu hayangan ka surga Rasul? Ngadukan tenang teh aya sahabat. Nu kumaha? Man ato'ani dakhalal jannah wa man asoni faqad aba. Nu nurut ka kaula ke Kanjeng Rasul bakal ka surga, anu teu nurut eta jalma anu teu daekeun asup ka surga. Hari ngomong hayang ka surga, hari kana jalan surga teu daekeun. Bener apa bener? Diajak ngaji mah, wah hayu ngaji bulu berat. Aya di abdi maka nyekolaka hayu ngaji, kumaha jawabna? Jojong bae Ustaz, neraka jeung aing surga jeung dia. Oh. Di dunia kene geus babagi si eta mah. Aya nu geus salat teh kulawan, geus salat mah kudu daek ibadah, kudu daek jaku ngaji jeung batin. Aing dia udah kamari sore wawanianan magahan aing dia teh keur waktu disunatanana aing nu mangkuna. Naon urusanana. Geus ieu aing dina mah nu jelas nama kieu. Bo. Ieu kula di awal cerita rek carita kula bahula gerleutik nya pernah leutik lah najan ayeuna masih kene saya kada ngomong ya. Abdi memual marah disebut leutik keur waktu abdi ka Mekah eta hayang perebut Hajar Aswad eta Pak. Ngunaheun leutik mati ngomolos beta handap. Alhamdulillah beunang. Ngan batur abdi ge sami sareng abdi leutik deui ngobrol. Ari ceuk manehna mah ari ceuk abdi mah Hajar Aswad teh seungit. Ari ceuk manehna mah gaudelan ceuk. Awas buah-buah lain eta. Merek India meurindahna. Atuh abdi begitu dikawal tadi jadi di pangkeureun Pak Haji. Jainan leutik, astagfirullahaladzim. Jangan panggil aku anak kecil, paman. Jarang-jarang ibu nempok kiai sidak dia. Ya jangkungnya putih. Kita ngomong pret ya. Abi mah disebut hidungnya moal marah teh. Rita Sugiarto besok ngalagu hitam eueuh sama putih eueuh kok sama hauk eueuh jelema hidung mah hese kabelok baheula keur waktu kula keur leutik hayang jasa naik kareta ge kedelanan teh nyampe ngan duit teu boga bah. Cek batur kula aya naik kareta teu kudu bayar gratis ngaranna man santri mah hayang nu gratis bae Pak. Naiklah kana kareta atuh palingan gratis ibu horeng mah naikna di gerbong paling belakang. Barang asup horeng campur jeung embe, campur jeung sayuran, campur jeung kotok aambulan geus teu pararuguh teu masalah. Sanajan asup kana gerbong paling belakang, sanajan bau teu pararuguh, yang penting gerbong belakang nyangkol dengan gerbong-gerbong selanjutnya teu masalah. Ketika gerbong yang paling depan berangkat, yang belakang pun ikut berangkat. Alhamdulillah. Paham gak Bu? Tak berobok lah.
hardina ayeuna urang ieu keur hirup di gerbong paling belakang. Loba dedengean, loba aambulan, dosa manggeus teu kahitung, dosa bener teu Bu? Mata eta mata loba nempo Quran apa loba nempo status? Ieu lengon ieu loba ngetik status apa loba ngebet Quran? Dong mikang aing ari kitu. Naon bae dijin status? Salaki kering lain dibawa ka dokter kalah diajak selfie cekrek izin status aya tulisan di handapna cakit lagi heuy ini yang paling mendasar nih Bu, ulah tungat menyejuk punya kejelekan rumah tangga. Mohon maaf, rumah tangga mah teu aya nu teu pasea. Kabeh besok pasea, Pacamat besok pasea, Imam Suri besok pasea, Abah Haji besok pasea, berikut pula ge nu ngomong sok pasea. Komo lamun balik jam 3 teu mau berangkat mah. Tapi mohon maaf lamun keur pasea ulah sok dipublikasikeun di dunia maya nyimanyin status aku bertahan demi anak-anak wajah-wajah status tapi Buna libasulakum wa antum libasulahun. Istri baju suami, suami baju istri. Sifatnya baju harus saling menutupi, jangan saling menjelek-jelek. Ulah sok ngagoreng-gorengkeun salah. Karena ya kanu di jero masjid. Ieu loba nu ngagorengkeun salaki apa loba nu ngagorengkeun pamajikan? Percaya. Ulah marah. Kami mah lalaki kaum Adam. Hari ibu mah awewe kaum Hawa. Ulangi, lalaki mah kaum Adam, ibu mah kaum Hawa. Ingat bir abdir Adam mingkem kami masih loba omong. Hari mah Hawa kabrak. Ayang ngomong. Ulah tak ngobrol di pos roda bah balik ngaji deh catahan opatan. Dia geus ondangan. Terus undangan ge dahar guna naon? Ai ge dahar di helm cenah. Endog di belah dua cek nama helm. Tukang komen teh mah. Dahar ngeunah tenda di komen, tendana gorengnya. Dahar ngeunah tenda bagus, panganten di komen, pangantena kurang muncarnya. Dahar ngeunah tenda bagus, panganten muncar, tetep di komen, pangantena lakina kolotnya. Berarti loba nu ngagorengkeun salah kita ieu nu model kieu. Naudzubillahi min. Hari ngobrol teh di pos ronda. Pan salaki dia karak balik lin di Jakarta. Lah di Jakarta ge numpang jelema balik jelema. Yang balik naon gitu. Tanyakeun ka kiai di antara penyebab seretna rezeki di rumah tangga dengekeun Bu. Di antara penyebab seretna rezeki di rumah tangga etalah sok ngagoreng-gorengkeun pasangan hirup. Naudzubillahi min. Geus ayeuna urang cicing di gerbong paling belakang loba dos. Makana urang kudu nyangkol jeung gerbong-gerbong selanjutna. Ieu intina mulu dan ieu dulur urang simpang deung sakitarna. Ieu urang keur nyangkolkeun awak Pak. Keur nyangkolkeun awak, mohon maaf lamun potongan doang urang ieu ngomong-ngomong hayang salamet di akhirat, lamun karena lain nyangkol jeung Kangjeng Nabi mah jauh heuh.
heuy hayang ka surga boga modal salat dah salat nu mana ya awakna doang nu salat hatena magen tayangan buktikeun ku ibu rek salat asar leungit duit 10.000 maksakeun salat asar Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim amanah eta duitnya waladoli dicopot salaki kieunya lakum dinukum waliyadin Allahu akbar pangrasa tadi madina meja eta demi Allah buliman hamidah dicopot anak kieunya Allahu akbar subhana rabbiyal a'la nyamana poe minggu manu hajat limaan ya Allahu akbar at-tahiyatul minjum kami toha jami toha berjasa assalamualaikum kemana eta duitnya pas balabayu kalaka panggil assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin aing karak inget goreng duit 10.000 dak waing pake mer hutang kasih sholihin lamun lain karena nyangkol jeung Kangjeng Nabi salat model gitu jauheun ngasupkeun kana surga bener apa bener geus tugas kita sekarang menyambungkan diri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi jadi rek nanya ka urang simpang wajar tah teu urang lamun kudu muludan sangat wajar urang hayang salamet di akhirat karena sapatna Kangjeng Nabi ayana urang disababan ku ayana Kangjeng Nabi rek nanya di simpang aya ulang tahun anak tuh sok beak 2 juta hari urunan muludan baraduit hari ulang tahun anak anu campur nulungan urang bebeakan meuli kue teh segede tai kebo lamun umur 3 tahun make lilin 3 lamun 10 tahun lilina 10 bayangkeun ku teteh ini 60 tahun lilin 60 ditiup lain panjang umur kalah paeh banget nu lebih aneh mah lilina dibeuleum geus dibeuleum ditiup eta otak digeuleuh di mana atuh rek naon dibeuleum rek ditiup deui hoi terus anu aneh mah lilin geus dibeuleum ditiup pos rek tepuk tangan palebah mana gagahna mentama pabrik pa jadi Cilegon pak anu corobong asapna ngagubrah tiup ku teteh sampai parut tepuk tangan kara boy paham kan ieu pahamna doang hari ulang tahun anak mah bebeakan hari muludan lalawora naudzubillahi min cangkolkeun awak ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi dengan cara bagaimana nyangkolkeun awakna cangkolkeun hate urang ka para ulama cangkolkeun hate urang ka guru-guru ngaji kiai eta di zaman ayeuna pondasi kampung nantenah pondasi mun dina hate kakak aya hewa cucup ka kiai teu mahkul ka kiai berarti sarua jeung kakak sukuna nyepak pondasi kira-kira eta suku kakak lamun nyepak pondasi nuring sak nu potong suku apa pondasi kak ya tanya mo awalat ieu mata kiai patutna hewa bae kiai susah diledek kiai sugih dianggap sombong eta bae kiai loba anakna aya beta nu ngomong bagian bang tadi belum ngomong lagi dulu kiai mah anakna liab loba eta beureum kilok make calana dok saha ulah sok macam-macam aing ge make lah euy kudu daek ngai ulama teu atoh teu naon teu bangga teu naon sak nu hadir sak kieu lobana
mun tama pengajian mingguan lobana siga kieu ngarak gagah. Ieu mah pengajian mingguan palingnya pemain tetap bae. Dieta. Bari juga eta nya milok bebeja acan ka salaki. Sok bebeja ka salaki lamun rek ngaji bu. Ya bebeja dia bari lumpang teh nya. Oke, kamera ngaji. Aya bengaji sadis kata laki kakak abdi marek naon tuh timunang geus nungguan di pos ronda itu haburannya cai dina panci engke menagola ka termoskeunnya. Ieu keramik dan dipel bangkelkeun sakaliannya. Itu baju menang ngisian kula dan kabur sampaikan bang sampaikan sekaliannya. Terus biji budak balik sekolah yang dahan di masjid 12 nanya. Terus tadi minta duit nabot yang Assalamualaikum. Kita salakin culangok. Persis doang be kacang rencana. Hei. Ya, bisi kiai nu lain tilok ngomongkeun fungsi salaki eta lain kita neang duit doang. Kadenge munah. Aya munah. Siti mun ge aya. Rok aya. Kiai mangit parah eta mah. Di antara fungsi salaki eta lain kita neang duit doang. Fungsi urang boga salaki urang berharap menang ridho Allah gara-gara menang ridho di salak. Memang ngaji rek neangan ridho Allah neangan ridho di salak. Ulah tarek ngaji bu rek puasa sunnah iku wajib bede jaka salaki. Bebe jaka salah nih isukan poe Senin terus neng rek puasa satu puasa sih rek bebe jakai lain pan bebeja nama biji ayah pemakaian mendadak mual dipakai poe. Oke hari mau dipakai mana yang puasa barang berpuasa jam 2 berat hujan gede cek salaki waduh iris yo dipanggil salakina panggil pemajikan anak neng tadi naon puasa hari itu kurang gitu lain cuaca mendukungnya eta ibu pasti dilema di antara nurusun puasa jeung nurut ka salaki wabi dibere solusina tangetang euy Assalamualaikum. Apakah ibu ngadenge? Dengein yo. Puasa sunnah mah ganjarana sunnah. Sementara nurut ka salaki mah ganjarana wajib. Woi, cocokan teh yo. Dibela jadi timba ya. Mula nyaho itu wajah-wajah cilok ditawaran itu. Boga pamajikan lu peka anak sakali yo. Salaki geus ngagandungkeun kokolor dia dina paku. Masih ditanya keneh teh ari kitu bapak dia rek ka mana? Mun aing mah ka kebon sakalian. Euy. Memeh ngaji kudu bebeja ka salak. Siap ngaji siap. Aya nu nanya tatangga kula ka kula ngan wali bejak eueun Wijaya Barayana di dieu. Ustaz kalau lihat ceramah di TV, di YouTube itu dapat pahala enggak? Dan abdi atuh meunang. Ngan lamun nguji ganjaran dibandingkeun jeung ngaji langsung siga kieu ratusan kali lipat gedean keneh ganjaran ngaji siga kieu. Alhamdulillah. Pan syarat ngaji teh hampura cuma curinya. Pan ngaji teh ayat 3 ayat ijtima istima intifa ulang ibu gajak disini hiji ijtima 2 istima 3 intifa. Ijtima kumpul aya murid aya guru aya jamaah, aya penceramah, eta ngaranna
ganjaran luar biasa. Samemeh kumpul nageh ibu, pilih ibu teterang dongkap ka dieu berangkat dirompok masing-masing. Dohiriah nama lempang suku abdi sering sok nadom kita turutan. Jalma lempang ngaji dina jangjang malaikat, jalma balik haji diiring ku malaikat. Kayak barang pokoknya saya diajak gitu. Jalma lempang ngaji dina jangjang malaikat, jalma balik haji diiring ku malaikat. Hayat dalangap karyawan kan. Jalma lempang ngaji dina jangjang, jalma balik haji diiring ku dan kadang itu bulan di rumah itu. Jalma lempang ngaji dina jangjang, jalma balik haji diiring ku. Eta urang lempang suku mah semakin jauh semakin hebat. Aya nu jauh di dieu. Urang Cikeusik aya, urang Sukahujan aya, urang Darawak aya. Aya. Urang teh lempang dohiriah nama tapi hakikatna luar biasa. Malaikat Jibril meberkeun jangjangna saking hayang katingkah ku jalema nu rek berangkat ngaji. Alhamdulillah lempangna doang dina jangjang malaikat. Tapi ka dieu niat ngaji apa hayang nempok disurut doang. Luar lain bupeda dirinya ya foto kula lain nganetang teh bahagia eta foto ulah dipake moe parenya bakatul kahina kudu mah gereget kula di pasar Kemis tahu rajaban tahun kamarinya aku pas lewat eta pake tebeng WC ya goblok dia bilang buku apa? Lamun presiden kepala hari kubur. Presiden. Lempang ngaji dina jangjang malaikat Jibril. Alhamdulillah. Kabita apa henteu? Sumpah. Tapi eta bukti nu ngajak ngaji mah gagaoran kilok didengek ku ibu. Ibu-ibu sekalian hari ini ulah sarua begong di situ. Janganlah kita sebab itu panut teu beuki ngaji mah nembal dari mana jojong bae teh sarnati aing mah moal duh lah jadi sehang kokolor ditahan ka ngomong ka laki eta. Karak lempangna doang dina jangjang malaikat terus yuk didilah luar biasa urang ieu keur aya di taman-taman surga. Amin. Sedangkan ciri-ciri penduduk surga dohikatum mustabsyiroh, seri senyum atau lamun ngahadiran ulah manyun bae atuh. Loba beban doang ngadi mana eta. Atuh seri-seri atuh teh. Bu. Geus hari penceramah mah nasibna terakhir ieu. Mun keur sore mah rada liuk rapih keneh gitu lah. Liung baragus keneh. Halis jangkep keneh. Layak dia main mah kursi dia urut batur lah dulu ngeslain potongan diuk acak-acakan ngus ngamunjar nembok bae ayah dulu halus itu sapotong gitu. Dia urang kabehan sur aya di taman-taman surga. Alhamdulillah
harap diukna doang ican ngajina ya lanjut ya. Kemudian nempokkeun wajah kiai nempokkeun kan ya biasa kieu mata goreng-goreng amat tingali dina tangki saol sederhana kaji manazoro ila wajhil alimi nadrotan papariha biha khalaqallahu min tilka nadroti malakan yasafiru lahu ila yaumil qiyamah. Jalma nu nempokkeun wajah guru wajah kiai ditinggalikeun dengan tatapan senang dengan tatapan takdim maka setiap tatapan Allah akan jadikan malaikat bakal demo ke Allah demo naon Ustaz demo hayang dipangmentakeun hampura dosa bagi jalma anu nempokkeun wajah kiai tingalikeun bae ka dieu semakin jelas semakin gede pahalana tapi awas ibu bisi-bisi sahees ya tapi mah hidung-hidung ya kereta api biar hidung banyak yang menanti percaya baik abdi mah suami idaman abdi mah ngejanji ke pamajikan abdi tenang benek sanajan kakak ceramah kali kaditu najan di simpang loba nu geulis sia ing moal kagoda nini cepet karena yang paling menyakitkan itu dituduh selingkuh padahal baru rencana kan nempokkeun wajah kiai bakal menang ganjar ibu-ibu yang duduk di depan jelas gede pahalana ibarat emas 24 karat no yang tengah di bawah kamera rada ngabelet namanya 18 karat ujung deket jalan gede 5 karat pertama anu ngadengikeun di imahna bari kekedengan karat ieu karak nempokkeun doang tetep ijtima kudu kumpul insya Allah aya keterangan kieu kuna urang kudu loba kumpul ngaji karena di antara urang lamun aya nu asup ka surga hiji eta bakal ngajayak nulungan ka jalema 40-an amin jika bisi ibu nempo abdi keur ngojai di neraka nulungan ulah disurahkan dia mah dia jeung minimal ibunya bu bising ke abdi umur kapotong umur hayang dipangbacakeun Fatihah ku kabehan mudah-mudahan kula husnul khotimah engke bae jadwal mulut nobak ini lah itu lah mau balik ku dengan kita bodo amat dah di sukulah kaki baliung puting cibaliung ini puting kaki buri di sukna di Sukasaba Ciburum mau balik ku mau balik nyekalan ini baik ini kula mah bukan mata kalah Hampura ya Pak Haji bari ngalagaan baiknya terus nempokkeun wajah kiai istima ngaranna nu kadua istima naon cenah Bu istima teh dengekeun rek ngarti rek henteu dengekeun bae bakal digan bakal kapanggih pahala aya cerita Bu nini paeh Bu cerita nini paeh cerita nini eta nini paeh Pak begitu ditanya ku malaikat munkar nakir man rebuka saha pangeran anjeun eta nini cuek bae cicing bae wa man nabiyuka saha nabi anjeun cicing bae ieu malaikat sampai godeg lieur
Kemudian malaikat nanya ka Gusti, aya hamba Gusti ku abdi ditanya cicing bae tegak ngajawab. Terus atuh kumaha jeung jaga cuek bae. Cek Gusti Allah tinggal eta mah urang simpang hitep bae. Ulah diganggu lah, aman sama aman. Hari itu Gusti eta saha kitu tah eta urang simpang ini rajin ngaji nama tapi tilok ngarti. Aman goblok ngaji bae lah. Heuh ngaji bae nya. Ngaji tapi alangkah baikna lamun kiai keur ngomong dengek. Karena aya beberapa anu manfaatan hiji meuleuh patroma gurang-gurang jadi naon anu kadua mere duit mahugi kabikang nu bobogoheun naon ngapirannya anu katilu ngana sehat ka jelema anu ngobrol bae euy ulah sok ngobrol bae ngajina Ima Ustad mau coblak maca kitab di luar mau ngobrol bari mesti sabu isi mah dengek jeung dengek kena kuceuli engke ulah molotot pan ceulit teh aya 3 aya ceulit teh kenceng aya ceulit kebo aya ceulit jelema coba ulangi teh aya ceulik teh kenceng aya ceulian tuh sok ngadenge delok jeung delok ngadenge ceulik teh kenceng mah bari jeung tengarti eta ngaranna ceulik keket ari kebo aya ceulian tuh sok ngadenge oh sok ngarti apa itu dengek geunana kucili dalem ulah kucili kep hayya 'alas shalah naon eta ngan ke mang bejakeun kadeungeun ieu malik adang subuh ieu mah keur nyontokkeun eta kebo ngadengieun tah henteu eta ngadenge curango tapi ngarti tah henteu kebo lamun aya nu adan kumaha ngomongna ih sekarang tanya dohor deui salat mah henteu kita ngomong poe eta euy dengek leunana kucili dalem jelema nya ngarti nya ngadenge insya kemudian anu katilu intifa ieu hampura bani lalaunan teh ngomong asal datang teh intifa alat manfaat nyamunya lamun ngahadiran kiai ulah hayang keuseulianana doang tapi manfaatkeun naon anu diomongkeun ku kiai insya ya terakhir ya ini heula anu malotot ikan kula rek ngomongkeun tema ieu manfaatna ya supaya dimanfaatkeun kabeh menebar empati jalin silaturahmi ieu kula lamun diomongkeun deui kira-kira bosen apa moal ya sumpah cek Imam Ghazali kun kalyadaen walatakun kal udunaen bah urang kudu doang ngeleungeun ulah doang tuli kumaha bu kudu doang leungeun ulah doang kudu doang leungeun ulah doang hari itu ceulik kumaha pratikeun ceulik ieu ceulik katuhu jeung ceulik kenca pikiranku kabehan dipikir-pikir macet teu jauh-jauh amat deukeut ngan sajungkal tapi saumur-umur tilok panggih paham tante padahal mah deukeut tapi tilok pang dulur jeung dulur henteu baraya jeung baraya pase aya bebaraya subih karak di aku dulu aing eta
Tapi giliran nu susah mah aya baraya jauh kene rentang-rentang katempo lawang mesti tutupkeun. Aya naon kitu mah tuh bibi dia. Paling ngahutang beas ya tamah. Heuy dengekeun heuy. Ari rek lain jeung dulur mah urang jeung sahadi akurna Bu. Heuy batur mah deukeut ka urang mungkin urang mah keur loba duit Bu. Batur mah deukeut ka urang mungkin urang mah keur boga jabatan, tapi catet duit jabatan titipan ti Gusti Allah. Ketika urang geus teu boga jabatan, geus teu boga duit, ari lain dulur mah rek saha nu nulungan urang Bu. Makana jalin silaturahmi ulah sok papaseaan jeung dol. Baheula mah pan di pamarean mah sok aya rasul Pak. Rasul teh tas panen, sok rasul tas sakuran, eta sok nyangu amprekan. Terus sok siling anteurang ka dulu, nyieun baskom 4, baskom koneng, baskom hejo, baskom hideung, baskom beureum. Cek mana teh ceng ieu anteurkeun ieu kami nuangeun nu konengnya. Ieu nu biru anteurkeun tah ka sakepang. Tah ieu anteurkeun ieu nu hideung ka kandang sapi. Tah ieu anteurkeun tah ieu mata ka darwah. Eta pananya ari eta nu dinuangeun saha kitu mah eta mah bibi dia. Wau jeung baraya mah nya. Ari eta anu di kandang sapi sakit eta mah. Tah eta mah nu pangbungsuan bibi dia pangbungsuan. Ari eta nu disakepang sakitu mah tah eta mah uadia anu baheula ngabeakeun pakayak eta. Tapi di luar biasa kolot baheula secara teu langsung ngadidik ngawawuhkeun urang ka baraya. Insya ikulah salah tante ngomong ieu. Sesuai judul. Jadi ulah doang ceuli tapi kudu doang leung. Tingali leungeun yo. Lamun kenca atul garo ku katuhu. Lamun katuh atul garo ku kenca hartina hirup tea teu cukup ku sorangan. Nu sugih butuh nu susah, nu pinter butuh nu bodoh. Nu mantak di hiji kampung aya nu sugih aya nu susah eta bentuk adilna Allah teh. Ulah sok ngarasula, jangan banyak protes kepada Allah. Kunaon di hiji kampung aya nu sugih aya nu susah eta bentuk maha adilna Allah. Bayangkeun lamun salembur sugih kabeh, sawahna 10 hektar kabeh rata, lain tambah ngeunaheun tambah balang sakabehan. Woi lain bantuan tandur sih jojong bae nu aing diweutuh. Panglajuna ba meuli kolektor masing-masing, tandur sorangan masing-masing, ngagebot sorangan, ngunyalan pare sorangan, nyieun panggilingan pare sorangan, kebel-kebel mamodar ku pare teh jelema. Gara-gara eueuh nu susah, bener. Bu, kudu doang leungeun, kudu siring tulung. Ieu kula ieu dianggap gagah ge caramah mun aya nu ngahadiran teh. Lamun kula caramah gagah menggelegar tema bagus nu hadir eueuh hiji-hiji acan. Paling ngecek RT dulu eta Ustaz Misrul kitu eta kitu nala. Disangka stres aing mah. Jadi urang kudu siring garowan insya. Terus kula sok sering ngomong kieu, tingali leungeun Bu. Kalau berjalan tangan kanan ke depan, kiri ngalah ke belakang. Kalau kiri ke depan, kanan yang ngalah ke belakang. Saling gantian, kira kulumpang bareng kieu. Naon Bu? Hampir. Jadi ulah yang dihareup bae, sekali-kali aya di tukang. Ulah yang di tukang bae, sekali-kali aya dihareup. Ieu mah diteundeun di tukang maidoan bae. Diteundeun dihareup ngagaleong bae. Sekali-kali ulah yang dihareup bae tapi kudu ngarasaan di tukang.
jeung ulah hayang di tukang bae kudu sekali-kali ngarasaan dihareup ieu jadi panitia non teu capek gitu. Capek. Aneh. Nyamana bisi hujan. Nyamana pula eta Abah Haji dan diteleponan we. Ustaz ulah poho sekolah moal poho pula kana berkat malah. Capek. Bener teh. Nupang babarian mah maido ieu. Rakyat ka pemerintah maido bae. Aya tahu di dia. Jalan ajur bae eta meureun cina aspal na di dahar lurah. Deuleuh ku teteh lurah nu mana huntuna nu hideung. Macam-macam bae. Kita bae. Teu bagian BLT beak RT cerek anak. Aya di dieu ge. RT ge teu nyaon-naon. Eta mah database di pusat. Aduh RT mudah-mudahan panjang umur teh lah. Pokoknya mana gaji tepat di gede. Capek. Teh lamun terek ngaji bahaya teh lah. Makanya mudah-mudahan RT daek ngaji daek salat. Amin. Jadi urang lamun kabehan asup ka surga RT ge pangeulaan ka surgana. Amin ya rabbal alamin. Tapi lamun di simpang aya dangdutan teh, aya jaipongan teh, terus mararabuk teh, jaroget teh, RT na ge atuh, RT na ge minut. Terus. Lamun keur dihareup catet ieu. Bu. Masih kuat Bu. Lamun keur dihareup kudu peka kanu di tukang. Contoh imam salat ulah abong-abong takbir Quran salat maghrib rakaat pertama Al-Baqarah, rakaat kedua Ar-Rahman. Barang nyeluk uluk salam wiji acan. Ulah kitulah kudu peka. Pan ngaji Quran teh aya tadwir, aya hader, aya tartil nya. Wayahna ka hari lagu tartil mah ulah dipake imam he. Bismillahirrahmanirrahim. Kiraan ngurus dayo mah ulah urang cokot jalur tadwir bae insya. Jadi kudu peka dengan jamaah yang di belakang jeung pan di dieu mah lembur kori wayahna eta ngimaman ge kudu pake lagu ka. Lamun ngimaman teu pake lagu sah masah tapi picaekeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Atuh amin. Atuh apan amin mah kumaha dolin teh. Bener ah. Namun waladdallin. Tuh kan? Lamun imam nabi aki waladdallin. Cepang udah Lamun jadi makmum harus peka dengan kalau jadi imam harus peka ka makmum insya. Ayeuna jadi imam ye, engke mah sekali-kali kudu ngajajal bah jadi makmum. Ulah yang jadi imam bae. Komo tuh anak-anak muda kan kudu dilatih jadi imam ya Pak. Ngajan patul qorib gagah, patul muin gagah, alfiah ditalar, ari teu biasa mah tang imaman, belek peka. Bener. Ulah tang imaman ieu pidato ya, pidato. Ipan kudu nu biasa ieu Pak. Lamun nu teu biasa mah ieu ngakabelan ieu mik ngabeuratan. Lamun bapa mah ngarokong kabelan ngahampangan. Atuh beak ieu rokona nya. Ieu nyekel mik Pak ulah dilalaworakeun makana lamun di dieu sok aya litihan teh satahun sakali gitulah. Anak-anak urang teh balajar pidatonya.
Nama saya Jaed bin Bapak Saprudin. Sepertinya saya akan membaca bahasa Arab. Baitun rumah madrasatun sekolah dorot gotun motor butut sawer nu loba 10 juta gitu. Supaya terbiasa nyekel nikah. Ieu teu biasa menyekel nikah tapi pidato ngumumkeun nu paeh disimbang sok aya nu paeh kayaknya eta kan ngumumkeun nu paeh Pak kudu jelema nu biasa nu teu biasa ngumumkeun kapaksa ngumumkeun salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mang Junet tilar dunia. Atuh anak Junet bawa golok kabeh. Dosa nu kain ka dia dosa naon. Ieu gara-gara teu biasa ngomong. Paham teu lamun katuhu dihareup kenca aya di tukang. Engke tukang lamun kenca kahareup katuhu aya nangeleh ka tukang saling bergantian insya. Masih lanjut. Masih kuat yo. Ulah menyebut nyantai. Ada mata teh kuat. Terus leungeun mabuk, leungeun. Dia pikiran katuhu kenca. Ai katuhu mah tanda tangan, sasalaman, ngitung duit, kenca mah pembersihan bae tuh. Tapi teu pernah protes karena mereka tahu dengan porsinya masing-masing. Bener. Tapi masing-masing sama-sama peka. Ceuk katuhu tenang bae kenca. Sanajan dia pagawean tukang isang, engke ge lamun aing boga duit mah dibeurekeun jam tangan ya Pak. Kan nu make leungeun kenca. Artinya apa? Ulah sok sirik kamilik bat. Karena paham beureunya. Bu, nanja urusan rezeki mah geus diatur kami merosot pae. Candahar nu merosot. Mutung cacang kolan. Dia ulak buah biasa basi melotot. Sebetulnya ukuran rezeki itu sama Bu, tergantung dari sudut pandang mana kita melihat. Ya urang ngaji rada serius. Pangrizki eta aya rizki paling rendah, aya rizki paling luhur, aya rizki paling utama, aya rizki paling sampurna. Ulangi Bu, aya rizki paling rendah, aya rizki paling luhur, aya rizki paling utama, aya rizki paling sempurna. Catat, rizki paling rendah naon? Loba duit. Rizki loba duit paling rendah kaji. Kok mau tegablek duit banyak? Rizki nu luhur naon? Sihatul badan, awak cagur. Najan loba duit di hari awak teh cager ribu. Kemajikan tulis dempron bobogaan pae baru. Bahir dah makan. Jadi sehat awak ini rizki paling luhur. Rizki paling utama silahul abna, boga anak-anak soleh. Ini rizki paling utama. Walau hidup sederhana gitunya senang sih bohong ngaco. Kurang najan hidup sederhana dahar saayana gaji salaki sabulan dengan 2 juta dipaksa ke rumah yang nyap tapi alhamdulillah anak narurut nu ngaji nu sakola nu masantren duh bejana anak urang mah diomongkeun ku batur diomongkeun saya tetap bicara mah anak si anu saya tanu ngaji kori anak si anu adem kana hate urang tah eta rezeki nu utama mah amin. Lima kudung udah aya anak saya tadi gerebek di Marangga urang pankolot ka bawa banyak. Jadi rizki nu utama eta rizki boga anak soleh. Aya rizki nu paling sampurna minta mami rizki
di antara rizki nu paling sampurna hirup aya dina ridho Allah subhanahu. Daek ngaji, daek silaturahmi tampil ka pangajian ieu berarti urang ayeuna ye keur meunang rizki anu paling sampurna. Alhamdulillah. Anu kapiatur kirang langkungna nyuhunkeun diapunten. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.